puak Cina. Hiji cerita pondok biasa rohen di Pandeglang. Cacak nun lain dititah kajaro, ogah amat kami kudu lempang. Lain ogah ku lempang cukuna, lain oge ku pedah jauh cukju genana. Jis biasa iya kami lempang suku, najan kudu nepi ka Batabige. Kemudai iya mah ukur indit ka jaga trangkas. Nanya kitu, kuari eta berat usin. Waktu na teagen, hook mangsana kami rek lupus kahalan diri, yeiskeun ati merestihan jiwa. Dina bulan hade usim hade, kari-kari kudu lempang. Luang nutu apalkan aturan kapamerian bae iya kajar. Pan ieu teh kawali. Bulan nu ditunggu-tunggu ku sakabeh urang sanekes. Bulan nu bisa mupus kasalahan kami-kami dina waktu nu geus kaliwat. Jaba kapanan ulah keun lempang kana jauh. Dalah narima semah geh ulah keur kawalu emah. Kitu cekolot. Ari ieu der kudu indit nganteukeun barang. Majar butuhkeun jasa cenah kana ieu barang. Lain undung dititah sing subhanam geh. Tapi ku hook kana waktu jeung usimna. Duang moal kaburu deui bae ieu kami hayang mupus kasalahan ka pamalian dina kawalu ieu mah. Rumasa ieu diri teu kataekan bae hayang teu bolong tina pelanggaran ka pamalian. Ngan aya bae halanganna dina mudang kasucian hirup. Teu duang kolot nu ucap paripolahna tangkep bodas mulus taya cawadeun. Aduh, ganti jasa hayang hirup bener eta. Padahal kapanan geus diniatan buleud karena diri sorangan. Pang dina taun ieu mah moal ngalanggar buyut. Duh, laju nama aya-aya bae kasalahan ku kami teu kahaja nu dilakukeun. Nganterkeun barang geus biasa jasa pikeun sasambe. Komo dititah ku kokolot. Hareng jasa nu aya. Tapi kapanan ima beda. Janitahna dina waktu hararaeun pikeun diinditan. Tapi da kumaha deui, salah keluarga biasa nya nurut we lajudna mah. Jagi suk tah dia indit karangkas teh ceng. Ambu ngagebahkeun kami nu ngalamun sakebel-kebel doangna. Heeh, Bu. Jaju mah hacore kudu geus katarima cenah. Ambu teu ngajawab deui. Kalahna leubeungeut. Duang apal kan hati kami setengah hati narima ieu panitah. Hegeh hari kitu mah gegeraan bae dia balikna. Ulah sumpang simpang ka pamananya. Kapanan Sabtu kudu kalandeuh. Puasa kawalu mipit. Ambu ngingetan. Gedebeg. Karek tuluh. Mun Sabtu wanci puasa kawalu taram. Beuki ngahuleng laju nama. Wanci Januari geus taram deui. Tersangka ambu geus leuwih teu nyaring kaprak-kaprak mekelan kejo jeung asinna geus diabuskeun kana jarum kalimawa. Sing endah bae di jalanannya ke usim kawalu kieu mah. Ambu umat-umatan basa kami indit ninggalkeun imah. Nepi ka Ciboleger asa aya nu aneh. Ngawuh mobil PS nu mangkalnya. Lah, merinam geh. Ukur motoran angin bungkul kenal pot nak mobil-mobil eta. Hade bae kami bisa nyesep angin nu bersih meren. Eueuh mobil di jalanan mah. Cepikir. Lempang asa ngareunah sakebel perjalanan di Ciboleger ka Cimargakeun eueuh jadi acan mobil ngulampreng. Najan hate mah gede pananya. Nah, kamaranna ieu deung-deungeun. Ku areueuh inditan. Boa ilu kawalu kitu. Geraku, nyaan weh, beki berang, beki ngegedean pananya. Jadi Cimarga eta biasana wanci kieu, geus keriung, deung-deungeun nu baralanja kebutuhan bikin memuluk isuk-isuk. Ari iya suung, jadi tuli dieu, teu wani tunyu tanya ka sasaha. Jabaku gati nyar jelema nu ngulamprang tanyaeun geh. Nya kamarana ieu urang paluaran, doang bertah amat di arimahna. Teu kalaluar doang biasana. Beuh.
buat enya dengan orang luar iluan kawalu karena kami piraku ah. Tapi kalau widamar bagi aneh kapanan kantor pacamat mati lo diisen jing ayah baik dengan keperluan anak eta nguruskan KTP lah akta lah naun lah ja ayah baik dengan urusan nanti kurang paluaran mah hari iya menikuran he amat pan iya tengok pegawai lain minggu atau tanggal berem muntah salah mah bawa pacamat gak luka walu gitu piraku ah sumpah neleka ayan kia asa ayah rasa haren asa dihormat asa dihargaan kudeng-dengun musim kawalu kami-kami diwitan urang paluaran iluran hekiye kami kudu tatanya kayak kima yuh pang kami secacahan kana jarok soal keayaan urang paluaran dina mangsa kawalu urang diwitan ayah kugati nyanyar tanyawi ayah saumur urangan walampreng kalah kana rutupan bangus doang mantri kesehatan tebel disampurkan kalah gegeraan ngajarauhan doang endung padeket yakin mun rehena urang paluaran ieu lain gara-gara hormat kana kawalu kami tapi pasti aya naon ya urang aweh mah tilok nyarahoeun kana kebiasaan kami komo apal kana hitung-hitungan kolengger kawalu kami mah tilok apenan tapi geuningan salua bae di terminal aweh geharehe hartina memang lain hormat kawalu ambon amat jenganan kami tadi nganu can kapikir ke otak kami nah jelema paluaran teu kaluar doang biasana timimit tiburan imah pangkalan ojek warung terminal tapi ka pasar nu biasana eueuh ka carape anu saha imah tangkaran hekieu ku hayang apal aya naeuna-naeuna kami kudu nyiar beja tinu ngaliwat sakalian ngasogeulan di gardu ronda sisi jalan kideung sareng kadinya aya ku aneh dibae tepas nak kalau lotor pinu ke lebu doang nutara disapukun padahal ia tepas biasa nama lalanding jasa perhati kami-kami dikanekes rereh menelumpangan rereh tapi ke hampir tangange gati nyadu ngaliwat bari lempang suku ayam ge hiji dua tumpak kendaraan beraku kudu menggat ngerentuin kendaraan mah jangan ganggu perjalanan deng-deng-deng-deng-deng jeng eta deui televisi nu biasa nama gembreng bae di pojok gardu peranti kami lalajok film ieu mah ngadadak eueuh atuh beki gati kami nyiar warta berita tema laju nama hampos hayang tatanya eta ini deui bae geus wanci pas sore karek nepi kanu dituju kudu nama liwat saeutik tangangna geus tepi dan ku sabab kami lo bengah wuleng saja jalan mikiran ku aduh jalma ngelalar liwat jadi naran degan lempang kami lamat jadina iya gede imah bukan apa haji aneh deh bay pagar ditutup kadele imah gera rehek yuk majar cekajar omah pak haji magus nangguan cenah laju di imahna rame wae ja tempat ngumpul batur-baturna di bali hareupkeun terasna ari ieu geuningan sakirehna jeung sakumaha biasa mun ngantukeun barang kami mah tilek gogorokan nyalukan sok nangguan dinu dituju marah neuleun kami wae di luar nah aja nangtung hareupkeun pager pangradana nebrak aduh di jero imah tuh nya bae di jero imah ayun kaluar pak haji pisan laju nele kan lebah kami tapi nah doang asa-asa maka yang ngulang-ngulangan nele teleb karena kami doang nusamar pola siagun jaba eta deh bangus nasarua jemun di jaralan tadi ditutupan lamak doang mantri kesehatan ongga cacan jeng kami tak atau siun bawun kesang kami tah kapan majar batungna ka jaro harti nangis apal meureun kana bau kami bau urang kanekes kami wacungkeun barang titipan ka jaro manehna ngagupayan bari ngomong
ngan tepuguh kadengen ku kami ngosom. Eta iya jing panutup bangusna teu dibuka heulan. Geus teuing dah. Kami kudu gegeraan mikin ieu. Kudu gegeraan balik deui ka lembur sakumaha pandah ambu. Ulah kembal-kembal di dieu, ulah kembal-kembal di dayeuh, ulah mampir ka mamana. Kudu gegeraan balik. Ulah asup tenan we di teras. Tengah bari ulur-uluran. Kami beuki heran. Nah, jadi karieu jin urang paluaran teu cara biasana. Gelecok mun kedatangan kami. Samalah ditanyakeun, samalah diobrolkeun. Bari dahareun geus sok sagala diasongkeun, sagala ditawarkeun. Padahal kami mah cilok sagala didahar. Jatawa wuheun letah nanggeuh. Aya sotena sok didahar. Yang ngargaan we japa mali mang nyarikeun hate batur mah kapanan. Tapi nah ari kuari duang nu unding pada deukeut-deukeut acan nu disampeurkeun cacahan geus pajauh-jauh duang nu geulaeun kana kami teu paruguh amat jeung salah naon ari kami nya padahal kami saki hormatna rasaan mah. Sumpah mun dipake nyeri hate mah kami asa dicengehkeun. Tapi kapanan cekolot ge teu meunang hewa ka deungdeungeun. Matak jerau milik. Samae kana pajaro. Nuhun kitu nya. Diwari kami butuh pisan madu leuweung asli teh puguhan lain. Hampura teu ngadeukeutan ka dinya. Ya usum corona. Usum kieu mah urang teh ulah pada deukeut. Hampura sekali deh ya. Cenah bari ngosom-ngosom geus rada kadenge ku ari mah cacahanana. Nah jang rada aneh jeung loba nu hayang ditanyakeun. Kami ngalios bae di tempat eta. Tepuguh jeung kebal-kebal di dinya geus. Jang ngobrol hareup-hareup teu. Laju apan mah ngobrol tapi teu neuleukeun banget ya bangus di tutupan kitu. Beuh nya anyeuh. Gara-gara usim naon tagun. Oh nya, usum corona cenah ge. Nya naon atuh corona teh nya? Saja jalan mikiran corona. Baboa eta urang paluaran teu ngalulampreng di jalan, di warung-warung, di pasar, di terminal ge. Kami beuki yakin pasti mah gara-gara corona. Kapanan ulah pada deukeut cenah? Meureun. Amun ngojeg pasti pada deukeut nya. Itu deui mun tumpak mobil barang beuli atawa ngalobrol di gardu ronda paingan gardu ronda pinuh kebul jatilok ayo ngaronda ja eta meureun nya ngobrol pada deukeut geus teu meunang meureunan. Aneh beneran aneh jeung urang paluaran mah aya-aya bae aing mah karelo sugan mah heupan. Aneh tuh, ari teu meunang pada deket mah. Kitu rek bisa hirup pajauh-jauh jeung batur. Nyaan aya-aya bae jeung urang paluaran mah. Tapi leusteung lah, make kudu dipikiran sagala. Ngan ieu mah ku panasaran bae jeung kami eta. Kabuktian pisan renganan sakabeleumpang suku balik ka kanekes, nyaan. Oh jelema nu lamprang di luar. Aya hiji dua nu lalar liwat ge ukur sasoranganan. Bari kabeh narutupan bangus. Duang-dung ka deuleu beungeut. Nya corona tersepeun kitu. Kanu bebeungeutan urang paluaran. Aya ieu bae dideundeungeun paluaran mah nya. Bakat kupalintar kitu. Panasaran jasa. Hayang geugeuraan nepi ka lembur. Rek laporan kana ka jaro soal kaayaan urang paluaran ieu. Ngadadak lempang asa beuki tanagaan. Memes sareupna geus. Geus nepi deui ka lembur. Parat sapanjang jalan kaliwatan, katidak aneh pikeun kami mah. Ieu leuleumpangan pang aheng ya sakabeulah kami nampa panitah di kotorotan. Haran aya sabab kami jadi apal kaayaan paluaran. Tapi oge asa keuheuh sabab teu bebas jajan di jalan. Atawa teu nampak panerima pribumi nu biasana memetak bunga. Pang-pang nah metak seubeuh kana beuteung. Ari kuari ukur nyamos kami. Kasampak ka jaro keur ngariung di tepas imah. Aya olot salib, aya karmaen,
jeung carik. Duangna kecacahan ngabanamikeun naon boa. Jaduangna dina jasa. Aya Pa Haji Nasid. Kajaro laju nalek. Barang kami nepi ka buruan. Aya tuh Kajaro. Ngan cekebat parat ngonokeun. Jaka deuleu nu araya ngadon nyerengeh. Nah arapaneun kitu mun kami teu disampeur-sampeurkeun acan. Aneh deui bae aing. Sungguh jalannya. Kalau cari usul nalek. Ih, Pan. Jalan kieu. Padahal beja ieu bakal jadi laporan kami, lu bakal jadi pibahanan beja gede pikeun ka Jaro jeung urang nembur kabehana. Pan ieu mah geus dipilaan ngonokeun kunu ngarariung. Aneh deui bae. Urang yang bae tulisan diharep tegaskeun mun urang teu narima ngunjung. Sakumaha biasa unggal taun sakabel kawalu. Tah kuarimah sakalian aya sasalad mahabu di paluaran. Jaro neruskeun cacahan riunganna. Sabenerna puak cina eta geus dibejaan ku kokolot kami ti keur heubeul keneh. Bakal datang ka nagara urang. Dina taun nol. Jekolot cari. Bari panona neuleu kana bilik imah Jaro doang nyiar almenak. Nyaeta kitu matak basa seba taun kamari. Kami mah heuseu sisinglar di Cibanten. Basa puting-puting kami ka pipir gedong teageun. Ayah Karmain nempas. Jaheuh kami karek inget. Yen puak Cina nu dicaritakeun ku kolot kami tea basa keur budak. Wari datang ka nagara kami. Aing anjing, urang paluaran tangkana rutupan bangusna. Doang nasarieuneun ngambe meureunan. Bahaya kitu eta puak Cina. Lamun kaambe. Ngarti kuari mah kami. Kunaon teh Pa Haji tak kaendung ka deukeut jeung kami. Bisi napal dina awak kami meureunan bauna puak Cina. Geuningan tak kitu rata puak. Dipikasiun jelma-jelma paluaran. Ya kami-kami dikanek kes mah. Biasa bae jing. Tapi cek Pa Haji mah ayeuna teh usil corona canelot. Kami ngawanikeun ilu nyarita. Najan bari arisin ge. Kupeda bakat kepanasaran wae kami ngawanikeun ge. Nya sin, corona eta sasalad anu datang ti nagara Cina cenah. Cekokolot urang mah disebabna eta puak Cina. Geus kebel ngadenge bejak itu ti kokolot kami baheula. Kajadianna karek taun ieu nyebar ka nagara urang. Meureun taun 0 eta kira-kira mah taun 2000-an meureun nya. Nya pasna mah taun 2020 meureun sih. Cekokolot carik ngajelaskeun. Puh. Kami isin jasa ku kokolot. Kubodo amat ianya kami ternyadarkan hal eta. Tita tadi sakalbel kami lempang. Beki karasa ia awak lo bakak kurangan. Teunguh kena soal anu dibejaan ku kokolot tiba helakenne. Duangna memang kami lo batin ngelanggar kapamalian. Hampura lo anak kolot ia bis lo batin ngarempak buyut. Duh ayo. Bejana geus loba korban meninggal ku puak Cina eta lot. Matak pastina mah si Arsid tadi saja jalan suwung. Bari jeung dina tepi kanu ditujuna ge boro-boro disuguhan. Ngadeukeutan ge henteu meureun nya sin. Sabab eta sasalad corona. Tepakna gancang jasa. Dina kakecertan ciduh pasacahan oge bisa napal dina naon bae. Matak ayeuna di paluaran mah keur di lockdown. Nyaeta kotana ditutup, warga teu meunang diinditan sabab supaya teu paantel jeung deungdeungeun oge nyinggahan antel kana barang-barang naon bae nu katarapan sasalad eta bisi katepaan. Ceuk cari kana kabehan. Matak najan keur kawalu kami maksa si Arsid indit nganterkeun madu anak ka Haji. Sabab eta madu diperlukeun jasa ku urang paluaran kiwari. Pikeun kakuatan awak cenah supaya sehat pang teu katepaan.
dina kataipa anang ge, awak sehat mah moal bahaya teuing cenah. Kajaro leuwih gamblang ngajelaskeun. Mungguh cekokolot di jenggo. Apada urang mah geus dibiasakeun ku adat yang harupan pajamanan. Kudu cicing di imah. Doang deng-dengeun di paluaran ku ari eta. Kapanan unggal taun ge urang mah aya wancina kudu nutup maneh. Nyaeta kawalu teh. Teu meunang inditan jeung teu meunang narima semah di paluaran. Sakebal 3 bulan. Tah. Lebah dieu. Kokolot urangnya ahna kada turunan. Ayah karmain tandas jasa wonokeun eta. Bener ya. Pan ayeuna ge urang mah keur teu narima semah jeung teu meunang ka mamana ka pandan. Jakeur kawalu teh. Lot sarif dah heueuh. Bener jasa eta kokolotan. Tapi kuari beki eueuh kana kanya akaruhun. Kana diri kami sakebal mancan panitah kajaro tadi boa kami mawa bauna puak cina napal dina jamang kami dina sarung aros kami dina jarong kami beuh mangkani kami gogolehean dina gadu ronda nyabak pager sakapung pangangguran nyabak tiang listrik nu kaliliwatan beuh boa kami mawa puak cina kalbur geuraan mandi heulan nu bersisin. Bisi katepaan puak Cina tajamang dia. Lot sarik ngingetan. Sapa peting kapikiran bae eta corona. Nepi ka ngimpi di papatahan puun. Mun kami kudu bebersih. Bersihan awak, jiwa, jeung pikir, jeung kalakuan. Pang puak Cina teu asup ka mandala kanekes. Ceng, geusan hari, kenaan dia di imah bae. Ambu ngahudangkeun, doang nangingetan geura lempang ka tangtu. Lockdown, Bu, lockdown. Usim puak Cina. Ceuk kami ngaheureuyang. Hih, nya, puak Cina mah kameunah ge kudu sok meuli barang Cina meureun. Tuh, nya, kolot mah. Apal bae puguhanan. Duhulot, kami geus dibejaan tiba heula mula kana hiji kajadian. Mun kami mentanggung mopohokeun papatahan kolot, cacak mun lain kawalu kieu. Meureun urang paluaran ngaraleut kalbur kami, nepakeun sasalad corona kana kami meureunannya. 3 bulan kawalu, unggal taun, tiis diri. Tenang awak, nyampurnakeun raga jeung rasa, teu pangaliwota jeung urang paluaran. Horeng, kuari katurutan kudeung-deungeun di dayeuh. Lockdown kaya, teu meunang ka mamana, teu meunang narima sasaha. Sasalad corona kaya, ku kolot geus disilipkeun, kebel, hebel, tiba heula mula. Ya, puak Cina. Teh cek tokolo tabe sapun.